إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'dahu amma ba'du faqalallahu ta'ala fi kitabihil karim a'udhu billahi minas syaitonir rajim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alalladhina min qablikum la'allakum tattaqun wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyan al hadis. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah anu tinangtos munggungku miharap ridho magfirah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ngawajibkeun ibadah saum Ramadan. La'allakum tattaqun. Sangkan urang jadi jalma-jalma anu taraqwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalangkungan hadis ti Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu ngagambarkeun inna fil jannati saestuna di sawarga teh baban aya hiji panto yuqalu lahur rayyan eta panto teh dinamian ku Allah babur rayyan panto ar-rayyan. Kalimat ar-rayyan anu asalna tina ar-rayyu hartosna teh seger henteu ngalaman hanaang. Nabi sallallahu alaihi wasallam nguningakeun yadkhulu min husaimun baris lebet ka eta panto jalma-jalma ahli saum. Upami ahli saum dina kahirupanana sering hanaang ku saumna, sering lapar ku saumna, mangka engke di surga Allah bakal ngabales ku panto anu ngagambarkeun nalika dibuka eta panto seueur perkara-perkara anu bakal ngaleungitkeun kahanaang, ngadatangkeun rasa seger jeung ngadatangkeun rasa puas sugema. Rasulullah SAW nguningakeun yadkhulu min husaimuna yaumal qiyamah lebet ka eta panto jalma-jalma ahli saum dina poe kiamat. Tinangtos ikhwatu iman anu lebet kana babur royan teh sanes mungungkul alatan saum Ramadan. Tapi langkung ti eta aranjeuna anu lebet kana panto ar-royan teh oge ngalaksanakeun saum-saum sunnah. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum saur Nabi. Moal aya anu lebet kana panto eta saurang oge. Dina hadis nu sanes Rasulullah ngagambarkeun yen panto surga teh aya 8. Aya panto zakat, aya panto sholat, diantawisna aya panto saum. Nah moal lebet kana panto saum ieu saurang oge anging ahli saum. Yuqalu diuningakeun tina eta panto aina shaimuna, mana jalma-jalma anu ahli saum teh. Jadi ikhwatu iman rahimakumullah sateuacan ahli saum lebet parantos disauran aina shaimun,
parantos dicalukan ku ieu panto mana jalma-jalma anu ahli saum. Fayakumuna nya maranehna ngaradeg ahli saum eta la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, teu aya anu lebet kana eta panto lianti aranjeuna. Fa idza dakhulu ugliko saur nabi, mangka nalika aranjeuna parantos lebet kana eta panto babur royan ugliko ku Allah dikonci. Falam yadkhul minhu ahadun, mangka dugikeun ka teu aya saurang oge anu tiasa lebet. Ikhwatu iman, ieu mangrupikeun gambaran rehna wawales anu kalintang pisan ageungna pikeun ahli saum. Anu mana tadi diuningakeun rehna anu janten amalan-amalan anu sejen mah ku Allah disiapkeun panto-pantona. Maka kanggo ahli saumah panto arroyan moal tiasa lebet iwalti para hamba Allah anu ahli saum. Ieu ngagambarkeun yen naon nu disebat al jaza min jinsil amal. Yen wawales hiji jalma teh ti Allah gumantung kana amalna. Sakumaha digambarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen Allah subhanahu wa taala negeskeun kullu amali ibni adam lahu saur Allah. Yen unggal amal ibnu Adam, unggal amal manusia teh lahu pikeun anjeuna, pikeun manusia eta. Lajeng saur Allah illa sauma angin saum. Fa innahu li eta saumah pikeun kaula wa ana ajzi bihi kaula langsung anu bakal maparin ganjaranana. Salat hiji hamba pikeun manehna. Zakat hiji hamba pikeun manehna. Tapi saur Allah saumna hamba mah pikeun kaula, kaula anu bakal ngaganjarna langsung. Ihwatu iman, jalma anu salat cantang tu saum. Jalma anu zakat teu acantang tos bari saum. Jalma anu haji teu acantang tos bari ngalaksanakeun saum. Tapi bisa jadi jalma anu saum aranjeuna tangtos ngadegkeun salat. Jalma anu saum anjeuna tangtos bari masrahkeun zakat. Jalma anu saum ngamalkeun sagala rupa amal soleh ti kawit waktos adzan subuh dugikeun ka adzan maghrib mang pirang-pirang kahadean ku anjeuna dilaksanakeun. Eta margina pahala jalma anu ahli saumah teu kaukur. Saur Allah wa ana ajzi bihi kaula langsung anu bakal maparinan ganjaranana. Maka diantawis anu dijanjikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala anu tadi kasebatnya eta babur royan. Ikhwatu iman, fasilitas di Allah subhanahu wa ta'ala pikeun ngahontal panto khusus anu didinya bakal ngadatangkeun rasa seger anu luar biasa. Urang moal ngarasakeun hanaang deui sakumaha hanaangna di alam dunya. Didinya Allah nyiapkeun perkara anu teu kabayang ku urang sadayana, fasilitas anu ku urang tiasa dilaksanakeun ayeuna teh nyaeta saum-saum sunat. Rasulullah parantos nyontokkeun nu kahiji aya saum sunat dintenan. Nyaeta nu disebat Abdulus Siam, saum anu paling utami, saum Daud. Nabi Daud kapungkur saum sadinten buka sadinten, saum sadinten buka sadinten diteraskeun ku Nabi Muhammad SAW salaku salah sawios saum sunnah. Anu kadua fasilitas pikeun ngahontal panto arroyan teh saum minggonan. Di mana Aisyah nguningakeun kana Rasulullah yataharro an yasuma yaumal isnaini wa yaumal khamis. Rasulullah mah favorit
pangresepna, panghobina saum dinten Senin sareng Kamis. Anu katilu aya fasilitas pikeun ngahontal. Eta babur royan teh nyaeta saum unggal sasih. Nu kuroso diistilahkeun ayyamul bid. Saum tilu dinten unggal sasih kaping 13, 14, 15. Saur Nabi sing saha anu saum tilu dinten unggal sasih. Mangka anjeuna lir ibarat jalma anu saum sataun campleng. Aya deui fasilitas ti Allah ngalakuan Rasulna saum sunat unggal taun. Ti kawit saum Syawal anu kurang dilaksanakeun sababaraha sasih kapengker. Di mana saur Nabi sing saha anu saum Ramadan. Tuluy dituturkeun ku saum genep dinten dina sasih Syawal bade berurutan bade henteu berurutan pakana kasiyamid dahr saur Nabi. Eta teh lir ibarat sami saum sataun sapertos ganjaran saum unggal sasih. Aya saum Arafah. Kamari-kamari urang ngalaksanakeun saum Arafah sadinten sateuacan Idul Adha. Saur Nabi wasaumu yaumi arafata yukaffiru sanatain. Saum Arafah teh mupus dosa 2 tahun, sanatan madiatan wasanatan mustaqbilatan. Sataun kapengker sataun kapayun. Fasilitas anu sanesna ikhwatu iman aya dina sasih ieu. Dina sasih Muharram kaping 8-10 Muharram aya fasilitas pikeun ngahontal pantos surga khusus kanggo ahli saum. Pantos surga anu dikonci sanes kanggo sasaha iwal ti ahli saum. Pantos surga anu bakal ngadatangkeun rasa seger, bakal ngaleungitkeun hanaang, bakal ngadatangkeun kanikmatan luar biasa nyaeta panto Ar-Royyan. Naon fasilitas dina sasih Muharram ieu nyaeta saum 8-10 Muharram anu disebat saum Tasu'a Asyura. Maka ikhwatu iman rahimakumullah, mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan kasumangetan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun saum Tasu'a Asyura 8-10 Muharram dina raraga ngetrok panto Ar-Royyan anu mudah-mudahan hiji di antawis jalma anu diwidian ku Allah pikeun lebet ka eta panto teh urang sadayana. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Ikhwatu iman rahimakumullah, Rasulullah ngagambarkeun antawis waragad ahli surga sareng waragad ahli neraka aya perbentenan. Waragad ahli surga dina hadis sahih di antawisna riwayat Bukhari Muslim bakal diagengkeun ku Allah setara sadayana jangkungna 60 hasta. Hasta teh ukuran tina tungtung ramo dugikeun ka siku. Tapi upami dibandingkan sarang lega na surga, mangka surga anu pang alitna saur Rasul salega langit bumi jeung eusina. Tangtos urang teu bisa ngabayangkeun cigah kumaha eta badagna. Saur para ulama diantawisna Imam An-Nawawi, yen Allah ngahaja ngajadikeun manusia ukuranana 60 hasta. Sedengkeun surga na lega kacida, sangkan eta ahli surga teh bisa ngarasakeun jengkal demi jengkal, hasta demi hasta, langkah demi langkah tina surga nu disiapkeun ku Allah. Anapun ahli neraka, ikhwatu iman, dina hadis sahih diuningakeun, cepilna wae, cepilna ahli neraka
badagna saur Rasulullah 70 hasta. Jadi ari ahli surga mah jangkungna 60 hasta teh saawakna, tapi ahli neraka mah cepilna hungkul 70 hasta. Teu kabayang cigah kumaha badagna soca ahli neraka, awakna saageung kumaha. Naon maksudna saur para ulama, ku Rasul digambarkeun cigah kitu, sangkan ahli neraka bisa ngarasakeun siksaan Allah, upami anu kapaham kusim kuring mah tos sanes ukuran jengkal ka jengkal awak. Bahkan awak ahli neraka bakal ngarasakeun disiksa di neraka teh lebih kecil dari pori-pori antar pori-pori. Ipan lamun urang gaduh dina saliran disebat pori-pori, tah disiksa di neraka teh dari pori-pori ke pori-pori teh lega teuing ngukurna. Jadi iwatu iman lamun soca urang anu buleudna sakieu ku urang dipake maksiat, ulah digambarkeun di neraka teh sakadar ditojos sakali. Tapi bisa jadi setiap bagian dari mata itu sampai pada partikel terkecil ku Allah disiksa. Awak urang, curuk urang, nuku urang dipake maksiat melalui smartphone, mastaka urang nu dipake mikir tebener, sampean urang nu dilengkahkeun ka tempat maksiat, itu ku Allah disiksa dari bagian-bagian terkecil. Nah ikhwatu iman, mangka pikeun ahli saum anu ku Allah tos disiapkeun panto khusus, anu awakna bakal sajangkung 60 hasta, abus ka surga, lebet ka surga nu sakitu legana, mangka setiap langkah ieu ahli surga teh bakal ngarasakeun bener-bener na nikmat surga. Jadi ari ahli surga mah awakna 60 hasta surga na lega, sangkan anjeuna bener-bener ngarasakeun kanikmatan luar biasa. Tapi ahli neraka mah awakna dibadagan, sangkan setiap bagian tina awakna ngarasakeun siksaan neraka bener-bener karasa. Kantun ikhwatu iman rahimakumullah, urang bade milih anu mana? Nalika urang nuju saum patuangan lapar, mastaka dungdeng, panangan leuleus, sampean teu patos tiasa dilengkahkeun, manah teu pararuguh hoyong tuang hoyong ngaleueut, konsentrasi buyar, tah eta teh ku Allah bakal dibales sejengkal demi sejengkal, pori-pori demi pori-pori, bahkan lebih kecil dari itu. Sabalikna lamun awak urang dipake pikeun maksiat anu tadi, ku Allah bakal dibales lebih kecil dari bagian-bagian tubuh kita. Mudah-mudahan ikhwatu iman, upami dinten Salasa kamari kaping hiji, saur sepuh Salasa, Salasa Rebo Kemis, berarti urang ngalaksanakeun saum Tasu'a Asyura teh dina dinten Rebo Kemis ayeuna moal menak deui. Mudah-mudahan Allah ngajantenkeun laparna urang teh engke mah bakal dibayar kontan ku Babur Royan. Ngajantenkeun urang hanaangna leuleusna urang ngalaksanakeun ibadah saum teh ku Allah dibales kunu langkung sae. Rasulullah sakitu sumangetna sareng para sahabat ngalaksanakeun saum Tasu'a Asyura. Sok sanaos memang Rasul dari sisi sejarah mung tiasa ngalaksanakeun saum Asyura. Nalika Rasulullah bade ngalaksanakeun saum Tasu'a, Rasulullah dipundut ku Allah. Tapi janten catetan yen Rasul parantos hamiyah, parantos berencana, ieu parantos lebet kana sunnah Rasul yen saur Nabi lamun taun payun urang tepang deui sareng Muharram, urang bakal saum teh salapan 10 sanes 10 nahungkul. Naha urang kedah nyulayaan Yahudi, nyulayaan Nasrani, nyulayaan aranjeuna orang-orang jahiliyah Arab oge sami sok saum dina kaping 10. Nah mangka umat Islam mah salapan 10 Muharram. Anu aneh luar biasa ihwatu iman,
orang Yahudi kaping 10 saum, Nasrani kaping 10 saum, orang-orang jahiliyah kaping 10 saum, umat Islam salapan 10 saum. Tapi nu aneh luar biasa, orang Syiah mah kaping 10, cigah Yahudi henteu, cigah Islam jauh, bahkan cigah jahiliyah henteu. Naon umat Syiah mah dina kaping 10 teh kalah nyariksa diri-dirina sewang-sewangan. Maka nu jadi pertanyaan, ari urang saha? Bisa jadi urang teh jadi kelompok nu anyar. Saum tanggal 10 henteu, salapan 10 henteu, jadi orang Syiah henteu, golongan anu teu saum, bari disebut head, urang teh pameget di waktu iman. Disebat teu damang jag-jag, tah kade bisi nyieun golongan anyar. Mangka urang sumanget ti ayeuna bade saum rebo kemis, saum tasua asuro. Mudah-mudahan Allah maparinan kakiatan ka urang sadayana. Aqulu qauli hadza innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati